Geura nu gawe teh araya ting eueuh di belah mana digawe na ge. Moal di ditu kitu gawena euy. Pokona lah tadi ah. Eh, mana dunungan teh nya? Geus beurang kieu teh merek kopi-kopi acan ieu teh. Cara rape gawe oge geus meunang lega ieu teh. Ah, ampun aing. Pagawean kudu dibereskeun. Oh, geuningan itu di pasir garawena teh. Bos, anteran yo. Oke. Ya heula, urang gawe heula. Geura diomongkeun bieu euy. Panjang umur tah dunungan teh. Wah, kopi meureunan. Oh, Gus, ngopi heula, Gus. Euy, tadi di Arab-Arab nih kararese ngirup kopi oge. Karak di jam 10. Lain jam 10 nya waktuna ngopi. Lain, gawe teh siapa mana belah mana? Siapa? Sugan tadi. Tadi gawe teh tadi aya eueuh. Aya ai tadi mah. Be bejana mah be hanap, cenah be hanap cenah. Wah, eueuh da. Gerakueun tadi di ditu. Ka mana atuh nya? Teu bebe jadi ka manehnya? Henteu. Aya tadi mah jeung urang. Barang jeung maneh gawe. Heeh, jeung urang. Mana maneh ngancana? Urang di dieu cenah cek abah teh urang ke be hanap cenah Gus cenah. Kitu. Teu balik aki-aki teh ka mana nya? Ai kopina mah keur si abah. Naon? Aya. Aya. Heeh. Moal modal kitu. Bah. Abah. Sugan tadi maneh bebeja henteu. Saha? Abah sugan ngaleos gitu balik. Jiga kayak tangan lah. Urang hayang ngopi heula geus teu kuat aduh, haus. Ah, ngopi angguran mah. Sok maneh nek ngopi heula Gus, urang nang heula si abahnya. Bah. Bah. Jiga ke, jiga tangan heula si abahna karunya tah. Abah. Hah, teu pararuguh jelema teh lu mantok-mantok bebeja ti tadi atuh. Urang teh nyumput aing ka malinaan atau ke karean garung. Abah. Bah. Abah. Gimana ngejadogna atuh nya? Ih, teu pararuguh aing Abah. Bah. Abah. Eueuh euy, ih ampun aing nya. Bah. Abah. Eueuh yakin. Bah. Wuh, kumaha pagawe teh ngalieurkeun ye ka dunungan teh goblok. Bah. Abah. Agus, bantuan neangan sia da jeung sia tadi gawe ge ka dieu ngajejedog gua sia teh. Ka dieu bantuan. Meuni teu kaur aing karek ngopi. Nah, atuh ka mana si abahna tuh? Ah, gua bantuan neangan ka dieu. Aing lieur teh. Barabekeun naon teh ah. Aing mah tuh ka mana atuh aki-aki teh ah. Tah ini bagi dua cadenganan teh maneh ka dieu tah. Oh, atuh bae. Cing ka ditu ah. Aing ka dieu. Sok. Jeung maneh tadi gawe ge teu balik jeung Abah. Ah. Bah. Korehan atuh bisina eurih. Abah. Teh piraku narungkun eurih mah. Bah. Bah. Eueuh euy. Bah. Astagfirullahaladzim. Bah. Eueuh. Ka mana atuh kakek sia teh si Abah? Ah. Bah. Bah. Abah. Huh, aing mah asa kolot. Bah. Abah. Eta cek aing tadi babarengan gawena goblok, lain kalapa pisah kitu aing gawe teh coba. Jadi kanyahoan lamun mantau gitu ieu teh teu baleg teh leung basa aing lamun mantau tepi ka imahna. Baur teh sasarean di leuweung di teu baleg teh. Abah. Jengkeakeun Abah. Cenah teh bah. Abah. Bah. Bah. Ke. Ke. Ka dieu ieu ieu si Abah teh ke. Ka dieu. Nah, si Agus ngegoroan euy. Naon Gus? Sok Gus, syukur Gus. Iya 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 buru dia. Alhamdulillah biasa Abah aya. Aya. Mana? Tah ieu tah. Astagfirullahaladzim. Kopi atuh eta mah goblok. Sia teh. Nah irah, nah irah aing nyebutkeun si Abah dah kopi. Cek sia dia kok si Abah aya di dieu cenah. Baik gelasna di dinya berarti si Abahna meureunnan. Ya lo sugan. Mun banyurkeun aing. Sia mah. Serog teh sia mah. Neangan ku neanganna. Lain sugan teh aya si Abah di dieu. Hah kopi si Abah kitu. Serog teh da kopi nama ieu. Ah, Panyata aya si Abahna di dieu goblok. Neangan mana ka itu ah. Hei, teu balik. Baso aing kudu ganti baju meureunnan. Ada nipu aing atuh si Abah aya di dieu, si Abah di dieu. Goblok dunungan teh cerewet. Kopina, kitu kopina aya di dieu, si Abah teuing, si Abah mah eueuh kitu kitu jelaskeun ka aing goblok. Goblok dunungan teh cerewet bawel. Aing keur neangan sia teh goblok teuing. Abah. Kopina mah da heueuh ieu si Abah teh keur ngopi si Abah teh bangun tadi teh. Cetangan ke belah lebak lain kelas puncak-loncok kitu. Goblok eta kopi ke aing dibanyurkeun, pe aing gogoroan abah-abahan nyebutkeun heuh si Abah aing kopi hungkul kitu. Baru seok ku aing teu gablek dunungan teh dasar aki-aki. Mun teu rasasan ku aing dicangkemos tah aki-aki teh. Goblok geus ya ah. Ya goblok geurean aing atuh nyaho aing teh keur panik neangan aing pamajikanana nyalahkeun ka aing, aing nu ngagawekeun sia teh. Lain kalau lulucon. Memang da ieu pasti kopi mah ieu si Abah teh ngan teuing mantog ka mana tah goblok teh si Abah teh atuh deui. Abah. Bah.